Selamat siang guys. Hari ini kita sedang di kebun Bonteng lagi. Saya bersama Mang Iya di sini. Ini kebun saya yang ketiga ya guys ya. Saya punya kebun itu tiga di Bang Bayang, di Cimalaka dan di Naluk guys. Ini kebun saya Bonteng. Pak nanaonan kayak gitu nu gawe. Kalacing ya. Pak. Ya selamat siang guys ya. Semoga sehat selalu. Mana ya tuh yang gawe nggak ganggu wae. Nanaonan kayak gitu gawe. Nggak semua apa dinya mah. Ngasil kenaon atuh kayak gituan. Kita Konten naon jika batur di kota. Nyanyinya. Geus bantuan yo abdi Pak. Gawe Kenaon aing mantuan aing geus mayar. Yang lain daripada kayak gituan, gawe sia-sia itu udah kayak aya tapakna, majuan ngurunan sapancong-pancongan. Bapak naon gawe atuh. Mah aing ya. Lain bisa lagi. Bisa kan wae. Kumaha ya? Ini eta nanaonan atuh. Iya teh nyohok teh urang teh bakal menang dolar yeuh. Cicilan teh di Facebook teh urang bakal menang dolar, mata kontak nyeunan we. Sia-sia kitu cek abdi mah. Sia-sia kumaha aing menang dolar, dia mun aing menang dolar dia teh kabagian daek mung. Nah, yang dolar saya cicing. Nah, ya guys, gitu ya guys ya. Kurang miluan atuh Pak, kitu mah Pak. Kumaha? Miluan. Yang asup aturan. Kumaha ceramah teh terjadi di nya tongkot cenah sia-sia kumaha. Bae aya aing dengan dolar mah tuh kabita we bae lah. Jadi kita sama Mang Iya sedang konten ya guys ya. Dirinya adek. Aya lah dirinya uang pembagian HP we lah. Tapi eta kudu narik eta turun kudu 10 ton poe ayeuna ya isukan ya. Siap eta masalah. Nah guys, kalau narik bonteng 10 ton, lain mah sia-sia Pak. Sia-sia aing meureun kitu mah. Aduh, jadi kalah. Nah.